Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepang deui sareng sungkuring dina laporan PPL siklus kedua PPG dalam jabatan tahun 2020 hiji angkatan kahiji. LPTK Universitas Pendidikan Indonesia, bidang studi Bahasa Sunda. Ieu kegiatan PPL dilaksanakeun di kelas 11 MIPA 3 SMA Negeri Hiji Manonjaya, Kabupaten Tasikmalaya. Kalayan jumlah siswa 12 orang. Ieu kegiatan PPL siklus kedua teh dilaksanakeun na dinten Jumaah ping 18 Juni 2020 hiji. Ngawitan tabuh 11.20 dugikeun ka 11.50. Anapun materi pokok anu dibahas dina siklus kedua nyaeta ngeunaan struktur formal sareng struktur eusi tina wawacan. Sistem pembelajaran anu digunakeunana masih ngagunakeun daring via Google Meet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Orang dihabiskan heula. Ya, terus hadir sadayanya Fadila, Wita, Gida, Zulfi, Putri, pengajaran, Bapak KM, Mangga, orang ngadoa heula sesarengan. Dina lalungan ieu mah hidup kedah tiasa mengkonstruksi bagian-bagian anak nya gak tulisan tampil moal hese sana bulawas di dia sok mangga dibaca dalam pesannya gitu. Anggiani baca heula anu ieu tah anu di biruan anu mimiti dibaca ku kaula waktu nulisnya eta Bismillahirrohmanirrohim kitu nedarido ka Pangeran Robil Alamin. Asmarandana urang kawitan digurit ditembangkeun basa Sunda. Oh ya tasnya. Nah didinya aya naon sih Bismillah anu dibaca anu dibaca kukuring anu dibaca kukula waktu nulis ternyata Bismillahirrohmanirrohim itu dari doa Pangeran Robil Alamin misalnya. Nah iya teh berarti kita kasih kene yang bagi bubuka nak mencik namanya. Nah bagian bubuka anu acan lebet karena bagian carita dina wawacan mah disebutna teh Manggala Sastra atawa alorfon ya. Jadi gapil pisan cara nama orang hidup kantun ngesian tina kolom anu kacan aya eusina misalna nu kahiji kieu ya aya dina sempalan kelas menulis anu mimiti dibaca ku kaula waktu nulis nyata Bismillahirrahmanirrohim itu dari doa Pangeran Robil Alamin. Asmarandana urang kawitan digurit di tempat bahasa Sunda. Nah iya teh kasus karena bagian naon ya tina struktur formalna Manggala Sastra. Bah, misalnya ayeuna orang yang dikenal sang Raja Baghdad anu jenenganna Teh Hasan. Raja Baghdad teh geus kamaspur ka nagara sejen. Yen salian ti sugi jambarana oge adil pisan karahayatna. Ia kaasup kana struktur iya, laras itu gampil kan? Nah, hayu orang sasarengan. Tah, nomor tilu hoyong cobiku hanya teu acan teh Intan. Pakai ininya, Bu.
kocap mayit geus lasta geus rengse di mandian, disolatan, dilebetkeun ka pasaran. Lajeng digotong ku para ulama serta diiring ku para santri bari ngaraos tahlil. Kita asup kana bagian struktur eusi, Ibu. Iya, leres pisan. Di dieuna sok mangga ku hidup serat lebet karena bagian struktur eusi tadi dina. Terus dina eusina teh struktur ceritana nyaritakeun naon ya ngagambarkeun naon dina eta teh. Dina Galur, Ibu. Maria galur maju merele pisan sabab didinya dicaritakeun mayit teh geus rengse di mandian tuluy disolatkeun tuluy dilebetkeun ka pasaran lajeng digotong gitu kan diiring ku para santri eta disebutna galur ya merele maju gitu dengan hidup kita Lestariasa ngakonstruksi bagian-bagian tina mawacan Abu Nawas. Alhamdulillah, amin. Lestariasanya. Nah, cik orang refleksikeun deui. Aya nu bari taroskeun ngeunaan struktur dina wawacan. Cik, aya nu masih teu ngartos dina bagian struktur anu 3 eta. Aya nu masih dengar tos atau napi tos cekap, tos jelas tos cekap Tata acan hidup ngasian, ngajawab, ngawalen, ngerjakeun tes formatifna atas ibu di uploadnya dina LMS terus oke saparantos hidup rengse dina Google Meet ieu mangga langsung karena LMS na didinya tiba pas di upload kanggo tes formatif dikerjakeun eta aya 10 soal PG waktuna 30 menit insyaallah cukup ya. Oke, satos dina Google Meet ieu hidup langsung kadinya ngerjakeun nya. Terus urang wangsulan deui atuh pamit kitu mah urang ngarefleksi deui pengajaran anu tos di cantum di ieu cik. Struktur wawacan teh aya sabaraha rupa? Prosa gitu. Jadi dina eusina teh struktur eusina nya dina struktur prosa kitanya aya disebut palaku, disebut galur, kata disebut lakar. Lajeng struktur nu katilu tina wawacan nu terakhir aya nu disebut tina wawacan mah gampil pisan. Lajeng kulantaran naon teh teh wawacan nu dibahasna ieu mah wawacan carita narasi prosa gitu. Jadi dina eusina teh aya palaku, lakar, sareng, galur ya. Terus saparantos refleksi cik kumaha pangajaran dinten ieu aya anu masih miskonsepsi teu aya anu masih teu dipikahartos teu atas cekap nah ya aja oke dina lawungan katilu
Urang baris ngarobih dina carita wawacan anu asalna dina wangun prosa ku urang dirobi karena wangun drama gitu. Jadi tuh tadina paragraf-paragraf teh urang digentos janten sapertos dialog gitu ya. Drama mah kan dialog, ini kan urang gentos karena wangun dialog. Tapi engke sama dina lawungan anu katilu. Sakitu laporan kegiatan PPL Sikus kedua anu dilaksanakan ku Simkuring. Hapunten kana samudaya kalpatan, mugia ieu video PPL aya mangpaatna pikeun urang sarerea, utamina pikeun abdi nyalira. Hatur nuhun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.